Paguyuban Pasundan, Paguyuban Pasundan. Saya Salsabila Absinur Fikriyah, mahasiswi Sastra Inggris Unpas. Literasi adalah salah satu bidang yang banyak dibutuhkan dalam segala aktivitas manusia. Di kampus ini, kami dididik agar literasi menjadi salah satu bidang yang menarasikan sesuatu dengan etis dan estetis. Saya Reza Rizalul, mahasiswa seni musik Unpas. Merangkai bunyi-bunyian untuk menjadi karya musik adalah tugas kami. Sementara, untuk mewujudkan karya musik yang memiliki nilai manfaat, membutuhkan kampus yang membebaskan kami berkreasi. Saya Farhan Nurul Walidin, mahasiswa Desain Komunikasi Visual Unpas, mengkomunikasikan sebuah pesan melalui media visual bukan perkara yang mudah, terlebih di era digital. Tetapi di kampus ini, kami dididik untuk kreatif dan militan dalam menuangkan gagasan komunikasi visual. Saya Haifa, mahasiswi fotografi Unpas. Kemampuan dalam menangkap sebuah momen dan menafsirkannya dalam media rekam adalah hal mendasar yang diajarkan oleh dosen-dosen kami di kampus ini. Untuk menghadapi globalisasi pada industri kreatif mendatang, mari bergabung di Fakultas Ilmu Seni dan Sastra Universitas Pasundan, Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Atur nuhun. Baraya Pasundan alhamdulillah sonten ieu di studio Buruan Pasundan parantos hadir tokoh sastra urang abdi alim nyebat tokoh sastra Bandung ke bilih teu ditampi ku Universe. Janten pokona tokoh sastra lah anu kalintang produktifna kadang-kadang cek bahasa dayeuh mah ngeyel. Nepangkeun Kang Matdon. Sampurasun. Rampes. Nuhun Kang Matdon. Sami-sami. Abdi teh kedah naon nyauran nenehna teh Kang Mat gitunya teu sawios Kang. Sawios kadang anu seur nyebatna emang. Mang mending Mengemangkan diri gitu. Mengembangkan diri. Karena di dunia wartawan sareng seniman di Bandung mah geuningan seur nyebat emang. Mang mohon. Bukan anu bukan sepuh gitu. Leres. Eta teh langkung kolegial sarunya Mang. Ke Mang Mat nuhun ya nuju naon namina teh tangtos nage nya urang mah datang tos sasarengan nuju mayunan kene pandemi Covid nya. Mohon. Tangtos nage ulah dugi ka menggaskeun kreativitas urang sadayana komo salirama di dunia sastra karya-karya sastra teh diperyogikeun pisan soalna kangge ningkatkeun imunitas. Tah, terus gitu. Eta kan Terus imunitas. daripada duang daweung mending aos karya sastra Matdon. Ke urang-urang guar karya-karyana naon anu parantos naon namina teh diciptakeun ku anjeunna kalayan oge tangtos diantawisna aya anu petingan gitu kan. Anu populer, anu seueur penggemarna sanes kanten Kang Mat. Bang Matdon. Nah, lian ti eta Baraya Pasundan si Mang Matdon ieu teh naon namina teh oge katelah sebagai wartawan senior. Anjeunna wartawan senior. Abdi sok gaduh simkuring gaduh istilah gaduh naon pandangan gitu upamina sosok wartawan oge di dirina nyampak sebagai sastrawan geus tos lah top markotop lah seratana pasti gitu tah. Mang Mat punten ti kawit iraha eta neuleuman dunia sastra.
Saresna mah kieu upami diguar ti ngawitan mah abdi janten wartawan teh tahun 1808 hiji. Tapi saya can janten wartawan kelas 3 SMP teh tos ngawitan nyerat Alhamdulillah. di luar koran biasa. masuk desa teh di Tasik kapungkur. Mohon. Tasik koran masuk desa, cerpen puisi jeung sabangsana gitu tah. Oh, kawit di Tasik Kakak. Abdi kawin di Bandung mung sakola di Tasik. Sekolah di Tasik. Tasik. Ya ngiring sepuh. Henteu Mas Santren. Oh, Mas Andre. Siap. Ya Mas Santren. Eh, Mas Santren tah ngawitan mah itu teras satosna kuliah janten wartawan tahun 8 hiji ketika janten wartawan aya jenuhnya Kang Deni ge pasti jenuh tah Tantos. aya jenuhna kok hayang balik deui urang ke sastra gitu ka awal meskipun masih di dunia wartawan oge masih tetap nyerat sastra mah ngan Mohon. henteu ansrup sapenuhna gitu di sastra teh akhirnya tahun 2008 tanggal 25 Januari 2008 ngebentuk Majelis Sastra Bandung. Majelis Sastra Bandung. Anu marajian Majelis Sastra Bandung teh termasuk Hawe Setiawan. Kalebet Mang Hawe. Ya, Mang Hawe Setiawan. Anu. Tadinya mulai sanes membinanya ngasuh murang kali lah anu resep kana sastra terus diskusi dan sebagainya karena di Bandung ini banyak campur ya bahasananya. Oh iya campur. Di Bandung teh seueur penyair anu mungkin lah ente tiasa didiskusikan mari setiap karya yang tidak didiskusikan akan mandul nantinya. Akhirnya bikinlah yang namanya pengajian sastra sebulan sekali. Pengajian sastra. Sanes Eta. pengadilan sastra. Sanes pengajian sastra tahun 2008 tah. Pengajian sastra teh ngabahas puisi, novel, film, musik, teater jeung sabangsana anu berkaitan dengan sastra. Mohon. Tahun 2010 mulai ngadegeun tadarus puisi. Tadarus puisi. Tadarus puisi mah saminggu sakali. Sapertos sakumaha tadarus sabiasana mesek puisi gitu. Misalnya abdi nyanak karya puisi, Pak Budiana, Pak Deni nyanak puisi dibacakeun. Kumaha tadarus Quran. Abdi macakeun puisi karya Snalira saur Pak Budiana teh. Butut tah puisi teh diksina. Oh. Saur Pak Deni mah halus. Iya. Pak Budiana dibacakeun nah kitu Eh. dari sekitar 40 orang misalnya anu ngiring diskusi tadarus puisi eta biasanya bertahan duit ka 10 mari teu kiat naon disarekan. Padahal sudah saya ingatkan bahwa ai karya mah bagusnya dikritik daripada dipuji. Lamun Beres. dipuji mah kan eta bunuh diri gitu. Bunuh diri. Nah. Namun dikritik mah kan bisa berkembang gitu. Akhirnya setelah itu terus berjalan tadarus puisi pengajian sastra sampai menghasilkan beberapa buku, mungkin 5 buku termasuk puisi anak-anak SD. SD. Tahun 2000 pas pandemi 2 tahun teu aya kegiatan Pak kecuali di Zoom gitu. Tapi di secara virtualnya via Zoom teh jalan. Tadarus puisi Teu jalan. jalan, Pak. Itu ada kagok teh. Kagok Pak, Beres. pami diskusi dina Zoom asa naon, asa ngadongeng. Nyamun kedah ngantosan hiji Ngantosan, nyarios. Kedah teu tiasa dungdeng kieu. Bisa dungdang laras. Teu tiasa maneh butut. Wah, urang Emang. teu bisa debat gitu. Laras. Janten paling aya di acara ulang tahun YouTube gitu. Itu mohon. Zoom paling kali-kali abdi gitu. Laras. Teu nya person abdi we Person, teu serang sadayana Majelis Sastra. Laras. Tapi kadina-kadina mang panginten tos rada rinehnya, rada Rineh, biasa mohon. kempelan. Kempelan kemungkinan teh kalau sekedah nama kaping genep kamari ngawitan tadarus puisi Laras. mung abdina api-api sibuk. Oh, api sibuk jantan di cancel deui kemungkinan pertengahan geura. Laras. Tacan rineh wae lah gitu. Laras. Siap Mang Mat. Naon namina teh etanya Baraya Pasundan tadi ka kuping malih ti kelas 3 SD nya. SMP SMP 3 SD. SMP tos seseratan seratan sastra dugi ka ayeuna naon namina teh 3 SMP dugi ka SMA di Tasik mohon. di Tasik. Terus kuliah di mana Kang? Kuliah di IAIN jurusan
Fakultas Usuludin jurusan perbandingan agama, Perbandingan agama. teologi. Teologi luar biasa. Berarti gelarna teh ST Kang Den. Dokter Anas keneh, Pak. Dokter Anas Dokter Anas keneh. Dokter Anas jadul pisan. Jadul tuh usum ayeuna. Emot kapunggurnya nuju nyerat kesehatan pertama di SMP kelas 3. Honornya 5.000. 5.000 eta teh Di majalah naon? koran Suara Karya. Oh, Suara Karya. Suara Karya 5.000 eta teh kedah ngewesel kan? Wesel tah. Aya Ayeuna teh aya nya. Ayeuna teh aya. Wesel kedah aya surat TRT RW ka kelurahan teh. Tapi nu 5.000 eta teh duit ka Pangandaran 3 hari gitu. Da ongkos ka Pangandaran teh Rp800. Aduh emang teh jadi jimat 5.000 teh. Jadi jimat ya. Jimat bisa. Ada luar biasa. Nah, lajeng kan sok aya kieu mang, sok aya naon namina teh? Aliran-alirannya rupina. Nah, genrena naon anu di ieu ku mang teh ya, di dunia sastra. Wartawan Sinar Harapan namina teh Sia Ramses Simatupang menyebutkan bahwa halus di Majelis Sastra mah teu punya aliran tertentu. Saya jadi biasanya komunitas tertentu teh misalnya si A punya aliran apa gitu. Terus ka murid-muridna teh memasukkan bahwa isme manehna kudah aya. Nah, abdi henteu kitu. Nu penting mah diskusi, membuat karya dan tergantung masing-masing teu kedah nurutan abdi. Nah, disitulah kemudian Majelis Sastra berkembang karena tidak mengikuti. Saya biasanya menulis puisi itu pendek-pendek, bukan haiku tapi puisi pendek. Puisi pendek. Nah, tidak ada yang mengikuti saya kecuali misalnya Rian Ibayana, tapi itu juga dengan hal yang berbeda gitu. Rian Ibayana juga ada beberapa, tapi kemudian menemukan jati diri masing-masing gitu. Alhamdulillah. Sareng geus nate abdi naonnya ku tadarus puisi jeung pengajian sastra teh seueur geuningan nonoman anu akhirna muncul di media gitu. Media dan menjadi seorang penyair gitu. Di antawisna saha Mang? Aya Dery Hudaya, aya Romian Paujan, aya Ratna Emrohiman, aya Epi, aya Sadinya seueur. No, secara punten Yuswa mah Mang Rupi junior Mang Mat masih muda. Naon namina juniorna Mang Hawe oge. Mohon. Sanes-sanes. Mahasiswa seueur. Mahasiswa seueur. Luar biasa. Dan anehnya pada saat itu Majelis Sastra sering didatangi tidak hanya mahasiswa, buruh, petani datang ke Majelis Sastra. Bahkan di seluruh Indonesia pernah datang dari Jogja, Jambi, Batam, Bali. Itu datang ke Majelis Sastra khusus. Dan kalau membutuhkan biaya kan seueur, tapi alhamdulillah teh gratis gitu mereka mau datang ke Majelis Sastra. Kempelan biasanya ti payun satecan pandemik tangtos nagenya. Sok di mana tuh teh? Tah kapungkur mah di Gedung Indonesia Mugat sareng di Kebun Seni Taman Sari. Taman Sari mohon. Taman Sari da Majelis Sastra base campna di Taman Sari di Kebun Seni. Kebun Seni mohon. Mung tahun 2017 gitu. Henteu di dinya deui. Di Studio Jahan ngalih. Ngalih ka Studio Jahan diskusi di dinya. Teras 2018 di Rorombok we ayeuna mah. Di Rorombok. Mang ya. Tapi diskusi mah nya di mana we eta mah. Kadang-kadang di taman balai kota, kemudian di pinggir jalan, kadang-kadang di mana we aya penting diskusi aya ngariung gitu penting mah gitu. Iya, leres. Luar biasa Mang eta teh naon tangtosna ge mangrupi energi anu ngahimpun energi yang berserakan, yang kemudian ya ujung-ujungnya kangge ngarawat mulasara karya-karya sastra. Kabuktosan nembe ku Mang Matdon disebat bahwa di kempelan Majelis Sastra Bandung teh oge tos ngalahirkeun seueur-seueur sastrawan, utami sastrawan-sastrawan anom luar biasa. Gusti Allah bakal ngabales teh ka saya. Amin. Paling sanes paling teh maksananya ku naon kulanana tanapi ku masih eksisna Majelis Sastra cek abdi mah eta tos rezeki mah. Margi naon ayeuna teh kan naon namina teh dis sarupaning lah kitu nya.
tos gampil orang teh dipisah-pisahkan tiba-tiba ayeuna abdi duduluran sareng Mang Matdon sareng Kang Deni ujug-ujug kumaha we lah benten gitu tah. Da abdi nyanyandak nu sanes gitu tah. Mari ari ilmu mah da upami dipasikeun sanes berkurang, malian nambihan gitu. Nambihan laras. Saur Kanjeng Nabi kan khairunas anfa'uhum linnas. Alhamdulillah. Sebaik-baiknya manusia itu yang bermanfaat untuk orang lain. Untuk gitu. orang lain laras. Siap. Gitu. Nah, ayeuna kieu Mang, ayeuna teh kan kaleresan nuju mieling urang teh ieu teh hari bahasa ibu. Nah, iya. Nu mawi simkuring sareng rencangan ngulem salira ka naonna mina teh podcast buruan Pasundan sareng nguningakeun ka Mang Mat ieu podcast teh kagungan paguyuban Pasundan. Nah, paguyuban Pasundan kapungkur oge kantos kagungan majalah koran ya sifat tahunan. Oh, sifat tahunan. Sami-sami sareng Mangle nu mangrupi media anu hiji-hijina ngangge bahasa Sunda di dunia gitu kan. Di dunia. Majalah mah Mangle, koran mah sifat tahunan. Giwangkaranya aya keneh teu? Giwangkara terus daya. Giwangkaranya kapung aya. Galura mah aya nya. Galura mah aya. Kantun Galura, kantun Mangle panginten. Gitu. Nah janten hoyong uninga naon pamendak Mang Mat naon eta nu disebat hari bahasa indung teh lajeng ari sakatelang simkuring rupina baraya Pasundan ge sami bahasa ibu hari bahasa ibu mah memang bijilna ditetepkeun teh pamitelepat ku UNESCO. Nah dina konteks urang kumaha Mang Mat? Ya UNESCO teh menetapkan bahwa ada 90 negara yang memiliki kelompok suku tertentu yang memakai bahasa ibu gitu. Bahasa ibu. Kemudian di dunia teh kurang lebih aya 7.000 bahasa ibu. 7.000. Dan 2.500 lebih mungkin nanti akan hilang. Akan hilang dari peradaban manusia. Di urang di Sunda kan loba kecap anu leungit anu geus poho, bahkan kangge kaum milenial mah mungkin aya bahasa-bahasa aya kecap anu aneh gitu. Seperti misalnya mindo, naon hartina mindo? Mireng, terus lalawuh naon lalawuh. Bahkan pamali pun anak kita terangin pamali naon Pak ari pamali teh? Kan bingung nangkenana gitu. Padahal di leutik oke diajar bahasa Sunda tapi karena pengaruh sekolah gitu. Nah, pergaulannya. Bahasa ibu ini ditetapkan oleh UNESCO salah satunya bahasa Sunda. Bahasa Sunda termasuk orang suku yang paling banyak di dunia gitu. Bahasa Sunda saya mohon. Nah, terus kapriogiananya saur bahasa dayeuna mah urgensina kunaon urang kedah ngamumule bahasa ieu sabab ari antawis urang mah ya ayeuna sa simkuringan sareng Mang Mat nya ngamumule jelas urang mah gaduh kapriogianana Mang kan sastrawan simkuring pangatik naon namina dan penikmat sastra gitu nya. Nah jelas urang kedah ngamumule. Tapi panginten tadi teh pan urang teh naon namina teh pas ka bumi sewang-sewangan ya kan tos aya nu mangmukakeun pantos saya eta anak urang gitu kan. Maranehna ge manehna kumaha ngamumule gitu nya. Padahal ya. Saya mengulangi kemarin ya diulangi. Ada tiga komponen yang akan menegakkan Indonesia dari kebudayaan yang akan runtuh. Jadi kebudayaan Indonesia akan runtuh salah satunya oleh bahasa. Jadi mun bahasa teu aya ajen teh. Teras musik, teras olahraga musik di Indonesia alhamdulillahnya parantos mendunia gitulah, mendunia. Olahraga juga misalnya badminton, pingpong, terus angkat besi, dan beberapa olahraga yang lainnya. Sepak bola mungkin Asia namanya Indonesia mah terkenal lah kadu nama. Nah ini yang akan menyelamatkan di Indonesia, termasuk salah satunya bahasa.
Jangan bahasa teh tetap kudu dimulai dengan oleh orang-orang penduduk masing-masing, bahasa Sunda, bahasa Jawa, bahasa Batak gitu. Jadi tetep kudu dimulai teh karena apa ya, bahasa itu sangat penting. Da urang lamun teu tiasa komunikasi lamun teh bahasa mah gitu teh bahasa mah. Nah, di dalam memulai ini banyak orang tua yang saat inilah di Sunda gitu. Sok nerapkeun ka barudakna teh salah gitu. Bahasa Indonesia we teh nyarita teh dan nurutan anakna padahal harusnya bahasa Sunda we. Keun emut kapungkur saur Pak Profesor Rusiana. Upi. Upami urang nuju alit ngagunakeun bahasa indung, Sunda, Jawa dan sebagainya, itu pasti tos sepuhna bakal cerdas karena bahasa Indonesia mah akan mengikuti da pergaulan teh bahasa Indonesia mah, walaupun kita juga hidup di Indonesia tetap harus pakai bahasa Indonesia. Nah, karaos sok nu nyaros bahasa daerah masing-masing tidak meninggalkan kebahasaannya di masing-masing. Misalnya Anggun C. Sasmi di Paris kan hirup, tapi nyariosna Jawa weh gitu. Dan itu cerdas orangnya. Dan cerdas betul. Kemudian beberapa orang di Belanda misalnya ada teman-teman di situ nyariosna Sunda weh. Aya deui Kang teu kirang pamorna oge artis kahot Indonesia oge kareueus kota Bandung atau Jawa Barat. Iis Darliah. Oh, Iis Darliah. Kan bumen-bumen di Swedia di mana? Mohon. Swedia ya, di Swedia. Saurna saur nutos mendakan dulur urang Budi Dalton ka Swedia di Bumina paling telepat malih tepang teh ditampi teh. Sami saur sareng Anggun C. Sasmi. Oh gitu. Teu ngaleuleungit cenah tos si laing maneh jeung Budi Dalton ge. Dahar kanten lagi. Nya kitu Pak. Eta saur Prof Yus Rusiana aya pamendak kitu nya. Bakal cerdas. Bakal artinya mungkin kecerdasan itu ya bisa kita lihat pada perkembangan ilmuwan mereka kan masih memelihara bahasa Sunda, bahasa Indung. Bahasa Indung laras. Salajengna nya Bang Mat naon di masyarakat kumaha tah kedudukannya anu ayeuna ku urang tos nuju diwangkongkeun perkawis bahasa. Tapi punten satacan salira ngawaler ge pami telepat duka perkawis bahasa Indonesiana ieu mah memang duka karena ku presiden ayeuna duka presiden satacan ge atos ditetepkeun pami telepat. Janten tiap-tiap kepala negara Indonesia nampi tamu asing teh kedah ngangge bahasa Indonesia gitu. Sanes kanten. Nah, patarosan ti abdi panginten ari bahasa daerah meureun dina perdana atau dina naon kan salira mah oge di sapalih sisi profesi salira sebagai wartawan tangtos uning dikuatkeun teh ku kedudukan peraturanna misalnya bahasa indungna urang lah sebagai orang Sunda ku pemerintah provinsi Jawa Barat. Abdi kirang terang masalah perdamanya. Kirang terang ya. Kirang terangung sa katerang abdi upami misalnya di Jawa Barat, di Jawa Tengah gitu. Di luar Indonesia nya Indonesia Jawa Barat Indonesia nya Jawa Barat di Jawa Barat sakedah nama upami misalnya menerima tamu di luar negeri dan sebagainya tetap memakai bahasa Indonesia teu naon tapi ada idiom Sunda misalnya wae ka tamu sampurasun walaupun mereka tidak mengertinya tapi mereka kan akan bertanya wilujeng sumping dan sebagainya. Bahkan di setiap misalnya di bandara mah tiap-tiap daerah kedah kitu di Batak di Jawa di mana-mana ge tetapi dina rapat dinas itu panayeuna mah aya di Bandung oge tiap rebonya pami telepatna naon nange rebo kami provinsi Kemis kan. Kemisnya Rebo Nyunda eta salah satuna mungkin lepas dari persoalan perda eta teh langkung sae kitu walaupun hanya seminggu sekali padahal nu diharapkeun mah nya tiap hari
tiap hari menggunakan bahasa Sunda. Mohon. Gitu. Ya anggaplah Mang jeung Abdi danget ayeuna hilap gitunya. Tanapi tacanuninga bahwa perdana aya tanapi henteu. Tapi Abdi gaduh balad di DPRD Provinsi Jawa Barat malih naon ngangajak ka Simkuring teh. Kaleresan pedah panginten Simkuring pengurus paguyuban Pasundan, lajeng dosen di Unpas di Universitas Pasundan. Kang asupana cenah ti Pasundan ya cenah urang damelkeun perda budaya sanes kanten buka kalebet bahasa atanapi henteu nya. Memaksana tadi pami numutkeun salirama langkung sae memang aya eta nya. Kedah aya pertama. Kedah aya. Untuk menguatkan hukum. Ya. Meskipun tidak ada hukumnya orang berbicara bahasa Indonesia ataupun berbahasa Sunda, Jawa, Batak, tidak ada hukum hukum pidana yang menyebabkan dia dipenjara kalau ngomong Sunda gitu. Betul. Kalau ngomong Indonesia, kalau ngomong Jawa dan sebagainya, taya hukumlah pidana. Kecuali menyarekan. Menyarekan ke bahasa Sunda kan. Wah, mana mah belegug, kehe dan sebagainya gitu. Nah, itu mah beda deui konteksna pasea. Sareng lebet kana mun pidanana teh mah pami telepat tindakan tidak menyenangkan lebet main telepatnya, Mang. Atau ITE dan sebagainya. Dina etanya dina medsosnya. Ya, di medsos. Laras. Tah, tina tindakan tidak menyenangkan, Mang. Ayeuna kumaha ya pamendak salira. Salaresna sami sareng Simkuring, abdi dina sisi selaku pangatik, salila selaku sastrawan. Ya kedah kumaha ya mayunan naon kondisi kiwarinya aduh ampun. Terus ya memang salah satu mah kedah bersatu, Pak. Bersatu. Margi kadang-kadangnya sok paing-aing di orang Sunda mah sebagian gitu nya teu sadayana. Sok paing-aing teh urang heula teu heula, urang heula teu heula kita. Kayak geus aya Mang misalnya ti heula Mang geus ti heula teh nu tadina babarengan jeung abdi ngantunkeun Simkuring. Tah gitu di setiap mungkin eta tidak nanti di setiap daerah juga begitu, di setiap komunitas juga begitu. Jadi rusakna wartawan ku wartawan moal ku orang luar. Rusakna Sundanya ku urang Sunda. Rusakna penyair ya ku penyair. Al Islamu mahjubun bil muslim, rusakna Islam ku Islam deui. Sanes ku orang luar Islam gitu. Jadi selalu harus begitu, bukan harus begitu dah gitu nantilah perputaranana gitu. Tapi upaya Mang pangintennya sareng Mang Hawe sareng nu sanesna ngadamel majelis sastra Bandung eta bagian supaya tadi saur Mang teh kudu ngahiji teh. Iya, harus eta. Margi dengan bahasa sastra misalnya salah satunya bahasanya itu akan lebih jernih gitu. Ya. Dan bahasa diperlukan untuk perlawanan oge. Karena dengan bahasa Soekarno misalnya pidato itu kan memakai bahasa Indonesia. Wah, mau meledak dan itu merupakan perlawanan. Coba dengarkan Presiden Soekarno pidatonya. Itu gairah kita semakin terbakar gitu. Atau misalnya para kiai, para dai bisa membakar massa dengan pidato gitu. Rendra misalnya membaca puisi itu meskipun diksinya tidak jelimet itu pasti akan membakar massa. Artinya bahasa itu sebagai sebuah perlawanan bisa sebagai sebuah perlawanan karena sampai hari ini tetap bahasa diperlukan. Komodai bahasa indung gitu. Laras. Da naon namina teh nya ieu mah punten ya peupeujeuh ka nonoman pesan buat generasi muda gitu ya. Ya jangan malu-malu lah begitu. Anya Simkuring sok ieu jangan malu-malu maksana menggunakan bahasa indung gitu ya. Mun salira anu takdirna sareng Simkuring sareng Mangmat nu maksud Simkuring asli pituin orang Sunda nya pake bahasa Sunda teh gitu. Paling teh dina kecapan meskipun gitu. Bahasa Indonesia aya ge teu naon lah eta mah da mohon sebagai bahasa urang bangsa Indonesia gitu. Laras. Gitu. Tadinya oge kasebat paling telepat aya anu tos teu dipikawanoh Mang. Aya kecap-kecap. Naon wae misalna teh nya. Nya nu tadi Mindo.
Lalawu, Jajablo, Jajabur, Jablo, Jabur, Pamali, Mireng, Paido. naon deui da seueur lah Seueur. kalimat-kalimat kecap-kecap anu geus kadang-kadang orang ge deui teh naonnya. Tapi Oh, deui. hiji waktos sim kuring sareng rerencangan di Buruan Pasundan ngulem Budi Dalton. Temana ngabahas kecap aing nu mangge pasti tos paos lah kamana maksana ayeuna teh aing teh geuning ku barudak ti daya oge ti Betawi utamina ti Jakarta Diangge diangge nya mah aing keukeuh aing keukeuhnya. Kekeh jomblo Jomblo. nanti lah ya kekeh. Jadi ada kalimat-kalimat, ada teks-teks idiom yang dipakai oleh bahasa Indonesia itu memang bahasa mah kan semacam penjajahan yang tidak disengaja gitu. Di urang di Indonesia juga banyak sekali penjajahan bahasa dari Arab, Sepertos Cina, naon? Penjajahan ya. penjajahan bahasa begitu. Misalnya wae di Sunda aya kalimat ulang musyawarah yuk. Musyawarah kan bahasa Arab gitu. Atau napi seueur lah kalimat-kalimat di Cina misalnya stick. Nanti ngadu kali teh depot gitu. Ya depot apal tuh? Apa depot? Stick oles tah. Blep. Blep. Aduh eta tah. Namanya deui ngadangu abdi eta. Ya urang aya tuh urang main kaleci. Main kaleci. Supaya make idiom eta gitu. Atau napi nanti lah permainan kapungkur teh sondah gitunya. Da bahasa aing oge kapungkur mah nya ku digunakeun ku misalna ajengan. Cik aya dewek silaing ka dieu. Dewek aya perlu eta teh bahasa sekatinggalna masih gak kasar, tapi henteu teh bahasa akrab, bahasa wano. Bahasa wano. Artinya seorang murid itu merasa bangga kalau dipanggil oleh gurunya silaing ka dieu. Dewek aya perlu. Sekilas memang kasar tapi henteu eta teh. Kecuali pemain urang kakolotnya silaing ka dieu. Saluhureun. Kan dina bahasa Sunda mah beungharnya. Beunghar misalnya wae tuang dahar mam nanti reda lolodok gitu. Dahar Nyatu gitu. Bobo sare ebog sabangsana kan. Ti soldat ti sereuleu ti jalikeun. Loba we bahasa Sunda mah. Ayo ngangge istilah bahasa Inggris tapi ari bahasa Inggrisna kedahna batu hartina. Ya jani ka abdi kepa abdi stun heula. Stun naon ngarokok lain ngabatu sanes Pak naon stunduh maksudna mah tunduh disingkat ngangge bahasa prokem jadi stun kepa abdi stun heula sebatang mungkin seueurnya eta naon namina tacan campuran-campuran tinu sanesna tinu bahasa gaulna. Tapi tadi nu menarik saur mang eta bahasa oge tiasa diangge kangge ngungkapkeun hiji perlawanan. Hiji perlawanan. Teu ka teu panujuan. Ya, teu panuju gitu. Teu panuju kana hiji wiji tukul dengan dia melawan itu kan terus sebuah memberikan energi yang kuat untuk melawan ke semena-menaan gitu. Betul. Nyai urang mah ayeuna meureun ke teu panujuan teh kana naon nya kana keterlambatan urang lah mayunan kondisi disrupsi ayeuna gitu nya mah ge naon namina teh anu saenggalna kedah saimbang. Mohon. Saimbang gerakan budaya, gerakan bahasa urang sareng kondisi kakiwarian emangnya. Dina nyerat we di Facebook gitu. Seueur keneh anu girah memperjuangkan bahasa Sunda tapi nulis Sunda nage salah. Ciberem jadi ciberem. Sambel lada. Sepan jadi sepan itu tah. Terus teu naon saras namanya ngan naon. Tapi kudu diajar begitu diajar. Tapi girah nama sae gitu. Ayo urang bebarengan berjuang kangge naon tekad naon
nganyeratna tuh ralepat. Tapi nya bisa keneh diampura gitu. Daripada nggunakeun bahasa nu sanes. Laras. Kadie. Kadie. Atuh apa dia? Ya rupi-rupi ya. Salaresna fasilitasnya mang ayeuna teu kirang cek abdi. Lurus, Jadi ya. hahalan. Iya. Malih aya balad mang paintennya. Junior Kang Deni nuju di Mangle mah nu nyiptakeun dina sistem Dadan Sutisna. Dadan Sutisna teh nyiptakeun naon teh mah? Digital bahasa eta. Digital bahasanya. Masih seueur nu ngangge? Saurang mah seueur ngangge. Lumayan ya. Berkembang. Ya, Seueur tokoh-tokoh Sunda nu aranomnya Dadan Sutisna, Teh Purnia gitu Teh Purnia. nulis. Hebat lah otaknya brilian. Nya eta Bang Intan mang ku anu tadi saur abdi teh naon tiasa ngahijikeun nya kondisi era disrupsi sareng tetep kedah ngamumule bahasa Indung gitu. Ya, bahkan ayeuna mah kan gaduh internetnya sistem digital itu. Orang bisa mencari apapun meskipun tidak betul semua tapi minimal gitu bisa neangan di Google dah. Sistem baca bisa langsung ada buku ayeuna terus berkurang masyarakat peminatna. Maca koran gitu teu aya jigana maca koran teh. Maca digital we. Maca digital mohon. Maca digital da SIM kuring ge di kampus nuju digenjot fasilitas naon namina teh e-book sanes kanten di perpustakaan teh da. Eta nu seueur diakses cenah ku mahasiswa teh. Ari perpustakaan mah sepi ya. Teu pajeng padekan cenah perpustakaan teh. Tah nu teu teraja. Kecuali nu bobogohan jeung eta. Kalah dimanfaatkan. Eta nu bobogohan di perpustakaan teh. Ting trim bobogohan di perpustakaan teh. Keren api-api maca itu. Hiji waktos mah ku Mang Mat teh di ieu Kang Nen didukung. Keun Pak Bun cenah tong dicarek. Anu bobogohan nu belah ditu teh. Nah kunaon? Eta maranehna berdua ngangge bahasa sastra. Menisah nu geura kupingkeun cenah. Bahasana new sastra cenah. Sastra. Nah gitu. Manawi dina hari bahasa ibu nu ayeuna atanapi hari mieling hari bahasa Indung danget ayeuna utami di tahun 2022 ieu ti emang aya naon namina teh mangrupi harapan gitu Mang. Aya harapan mah seueur nya seueur pisan mung ieu teh parantos diwujudkeun ku naon lembaga penulis bahasa Sunda teh nya PSS. Mun eta mun anu di Jalan Garut teh. Oh, San Rancage. Awe sama. Eta kan ngadamel sayembara Di maksud Jalan Garut teh perpustakaan Aji Prosidi mohon. Kita ngadamel sayembara nulis cerpen pamitelepatna. Rupaning sayembara lah barihan hadiahna ge ratusan juta pamitelepatna. Ratusan juta. Mohon. Nah, dari situ diharapkan nonoman Sundanya bisa ikut serta keur ngamumule bahasa Sunda kan udah diajarnya da soal eleh menang mah lain persoalan eta mah. Tapi yang paling penting adalah bagaimana orang tua menyadarkan mereka untuk bisa naon manehna teh kudu pake bahasa Sunda gitu. Minimal kakolot teh ulah kan naonnya kieu di Betawi aya bahasa gue dan lu. Yeah. Gue dan lu teh upami sapantar Pak. Upami ka abdi ngorak keneh bapak tos sepuh sanes gue tapi naonnya aye teu kengeng teu sopan gue mah. Nah di Sunda oge kakolot teh anu kitu Pak. Aku pakai aku dah aluh eta mah tetangganya. Laras. Aku mau jajan nyasok jajan dah. Pas lempang teh ka warung ti Soledad tuh dah mama juga bilang nanti di Soledad. Jadi campur kita campur jadi nantilah rasa hormat ke orang tua juga ditentukan oleh bahasa itu sendiri. Kaguru kan aya nama kaguru ke urang kurang hormat zaman kapugur mah kaguru teh kudu hormat pempenak teh assalamualaikum suntangan dan sebagainya. Ayeuna mah hei
halo Kak Guru teh. Memang akrab, tapi sopan santun teu aya, Pak. Sopan santun. Motong didinya heula Mang. Hiji waktos abdi ningali YouTube 2 artis terkenal. Wow, margi terkenal da naon follower nanti teh jiga buruan Pasundan eta melenceng 1 juta leuwih gitu tah dina waktos nu teu lami teh. Eta mah abdi panuju saur Mang tadi lamun nu orang Betawi cik kasaluhureun mah tong gua atuh aye kitu nya. Mas langkung sopan. Nu orang Sunda tong Betawian, budak ngora Sunda tong jadi aku. Simkuring abdi gitunya sanes kanten. Tong urang ari kasaluhureun mah gitu kan. Tapi abdi misalnya gitu. Tapi si 2 artis eta hiji waktos dina acara talk show nate narasumber nate geus jelas saluhureun ku abdi disebat nami we lah. Narasumber nate Indro Warkop. Pewawancarana si artis nate sanapeun abdi jigana mah kepala opat lah. Nya jauh atuh kepala opat sareng Indro Warkop mah jigana pantesna anakna kan gitu. Disebat nyebatna mah Mas lu tuh Abdi kantos nih ya. nguping pasti nguping ya. Sadaya baraya Pasundan ge painten babasan model kitu di artis nu aya di daya eta muncul bahasa Indonesia mah acap kali tiap-tiap sok kikituan tah babasana teh. Ya. Misalnya abdi langkung anom ti Mang urang ieu teh ngawangkong teh make bahasa Betawian. Sopan, Mang, tapi sageus teh, Mang, lu dari mana tadi? Iya. Kumaha ieu teh? Nya Mang ya? Sering ada gitu muhun. Nya teh kan kalebet nu. Muhun. Tah ieu jadi hartosna bahasa jeung budaya teh kudu Kudu akur. Bahasa kan salah satu dari budaya. Lamun bahasana saur abdi ge lamun bahasana teu aya nyaleungit teh, ajen teh. Ajen diri, ajen bah. Wihan deui sasauran salira nu di awal tadi numutkeun UNESCO teh ya. Tinu sakitu rebu di alam dunia ieu bahasa ibu teh bakal leungit simkuring oge tos sabaraha taun kapengker kantos nguping di hiji di hiji suku di dunia di daerah Amazon kaditu eta teh merek plekan icana teh malah hetanganna teh per minggu. Ica hartosna kieu sanes ical bahasa. Berarti suku eta ge geus leungit. Pasti. Suku geus leungit berarti geus jelema eta geus leungit. Makhluk Allah nu namina jalmi leungit ti alamna eta kumaha carana bisa leungit? Pasti aya hiji sistem nu ngagerus suku eta. Eta. Nah ieu jadi memang hartosna bahasa juga nunjukkeun peradaban ya. Peradaban muhun. Saluyu manawi? Satuju pisan. Satuju pisan peradaban. Peradaban ya Bang. Dan anu paling pergi mah nya peradaban itu dipelihara walaupun ya peradaban itu kan ada perubahan. Tapi perubahan itu tidak bisa merubah seseorang untuk beradab gitu, beradab boh ka orang tua, boh ka sesama, boh ka sahandapeun, ka saluhureun gitu. Dan peradaban itu kan tidak cuma itu, persoalan budaya, kesenian dan sebagainya. Sip. Mang ieu teh sonona mah sono hoyong teras di naon namina teh diwangkongkeun malih mah ngeunaan bahasa ibu, bahasa urang sapopoe gitu nya. Nanging ieu jalaran waktos. Saya nama kedah ngolem oge dadan tapi hawe mah da sering benernya di dieu. Mohon, tangtos komo hawe mah orang dieu, mang hawe mah. Tangtos sanes kanten urang ulem deui naon namina sastrawan Sunda utamina anu kedah oge naon aug dina wangkongan di aya ge salah sajina podcastnya. Podcast teh kan seueur anu make bahasa Indonesia. Tapi urang mah kan campur itunya walaupun komo pengen upami nyaritakeun khusus bahasa Sunda mah nya ku bahasa Sunda eta kan salah satu perkembangan ngamumule oge gitu ngamumule oge. Tangtos. Mawi abdi sareng rerencangan Kang Deni sapara kanca
gaduh hiji tekad kaluhurna aya Pak ieu teh podcast teh aya Pak Cece tangtos Pak Pangersana Profesor Dr. Didi Turmuzi selaku Ketua Umum Pengurus Besar Paguyuban Pasundan nya aya naon aya hiji tekad kangge ngamumule teh komo ieu podcast kagungan Paguyuban Pasundan cocok teh bade pas. kieu we ngangge basa Sunda sok sanaos campur teh teu sawios sabulang bentor. Nah, tanembe nuju nyebat sabulang bentor aya nu ngawea ka abdi generasi milenial. Naon? Pak, bentor naon beca motor anu di Medan teh geus di dinya mah cing teh. Ge ku Bapak dibere 2 SKS lah kuliah bahasa Sunda. Sabulang bentor. Sabulang bentor. Sakali deui Mang nuhun pisan. Sami-sami. Nuhun Pak. kana Sami-sami. kasumpinganana sing Nuhun. sarehat di bumi. Amin. Teras berkarya Amin. kangge karya-karya sastrana karesan di Unpasma seueur balad-balad Mang Mat merenya aya Mang Hawe aya Bu Seni Cieti oge kadang kawis ngaulang di Kapungkur mah di mahasiswa Unpas teh aya grup diskusi sastra, ayeuna teh aya deui. mohon Abdi kantos diulam da di nu di ditu tuh. Setiabudi nya. Setiabudi Setiabudi, Fis mohon mahasiswana Mang Hawe nah, pasti Tapi tos teu aya na teh. mohon aduh sakali deui sonona mah sono Sami Pak. kurang teraskeun deui ge Mangga, dina mangga, episode mangga. salajengna tema anu Atur nuhun. sanesna deui. Sami-sami. Baraya Pasundan cekap wae panginten Gunem Catur Simkuring sareng balad urang sadayana Mang Matdon anjeunna sastrawan malih ayeuna kenging amanah tos lami salasna duwi ka ayeuna ge janten Rois Am Majelis Sastra Bandung. Cak urang tepang deui sareng narasumber nu sanesna hatur nuhun sampurasun. Rambes.